Subscribe buru. Pilih saha Jokowi atau Prabowo? Deuing euy. Can aya pilihan rek salat istikharah we sugana atuh menang petunjuk. Tah lamun geus menang petunjuk eta meureun dipilih ku urang jeung keluarga urang. Terus nya lamun aya nu mere beas, sarden atawa duit mah nya tampa we lumayan pangabutuh kitu tah. Pilih Jokowi atau Prabowo? Moal milih juga nama. Moal milih. Geuningan? Urang kan leutik keneh can boga KTP, umur ge can memadai jadi teu meunang nyoblos cenah. Hayang nyoblos. Ah embung da urang mah trauma paku baheula ka leutik kacuga paku tiangan kitu kuat ka panas tiris. Borok teu? Borok. Nyeri teu? Nyeri teu? Nyeri. Sanu meunang Jokowi atau Prabowo? Duanana ge pasti meunang menurut survei mah, kitu tah. Bapak milih moal? Moal jika nama. Kunaon tah? Kunaon? Apaan bapak mah erek nyaba ka Kalimantan dagang kacamata dikreditkeun kitu nya. Dungakeun we sing hasil sing sukses kitu tah. Jokowi atau Prabowo? Hayang duit. Jokowi atau Prabowo? Hayang duit. Milih Jokowi atau Prabowo? Moal milih jika nama. Kunaon tah? Ek jadi TKI we ka Afrika. Saha nu meunang Jokowi atau Prabowo? Sahanya menurut ieu mah sulit diprediksi lah. Jadi kumaha nungguan April we kitu tah. Jadi mun aya nu meunang bulan April, terus eta meureun nu meunang teh nu jadi presiden RI teh. Jadi ulah sok parasea tentang politik lah. Jaya gunana kitu tah.